geus gaya gitu, we aloh euy. Membawa kantong. Rek acara ka mana itu? Urang teh. Teu nyahoan urang teh. Jaro ayeuna teh mangkung poe Sabtu. Oh, jam satuan teh ya. Ai batur mah jaro ka tanah suci, urang ka longsor. Ayeuna teh Oh, ur loba nu kaurug kena teh mah. Urang teh ningali nu kaurug kan. Heeh. Oh, aing ngeunah. Jadi ditu mah nah. Diterima doa urang. Amin. Langsung terima ya beureun cek Allah udah nu kami. Diterima pisan. Ah, ieu bae. Bade ngiring gitu jaro. Bade. Tapi ka tanah longsor yos. Oh, ini wios sadaya mah. Ambeh rame. Tingkot cek dengek mah wios. Nya. Ini ieu teh uang diurug sekalian heuh ambeh teu ngaheurinan. Dan karari teh ngaheurinan nu Pasrah seberah diri mangga sok. Pada diurug diurug. Urang teh kumaha pilereseunana bae. Madang kejo bareng madang kejo. Ya. Col uyah col kejo. Oh. Ta col kejo ta col uyah. Ari aya uyah. Ari aya. Itu aya. Ari aya. Pami teu aya mah nya wios neureyan ciduh we. Ai urang teh jarang-jarang ya riungan ieu teh sama. Nuhun. Asa lawas di lawas. Oh. Ari si bibi ka mana wae. Oh, abi tos di Gurun Sahara. Waduh. Eta geus teu kira-kira. Sanggulutukeun aya. Oh, abi teh. Di gorolong tadi teh nya. Gorolong. Kucuprak we ka got. Alah. Tetap palebah ka got na keur mah hideung teh tambah ladeg deui we urang teh. Apa daksar nu ladeg eta mah tel. Sae pisan. Sajodo ieu mah ieu. Satu bekah, satu keriput. Jauh-jauh gitu teh. Yo, jang meuli gemuk gitu teh. Jang meuli obat semprot, jang nyawa teh. Jang nyawa gitu. 15, 15. Enggak naon ya? Minta saus ya jeung sambal. Oh, saus jeung sambal. Mau dikecapan. Ulah tong. Kecapan tong, tong dikecapan. Oh, saus sambal. Ampun emang ngerakeun teh. Aduh, kok enak. Geus tunda atuh beli balik balik tiap hari. Kapan ini mah halal. Oh, halal ya. Urang teh, nangan teh. Ah, aduh saya, aduh. Ah, urang ge duitan deui. Sugan teh panglamere jeung Mayar teh. Ayo naon teh. Mayar. 5.000 apa kasih ieu? Ah, tuh kan Kan telepon siapa teh? Ayo nomor bahan meno, urang mah bahan ceno. Ayo bahan hangseur. Oh, apa ini? Oh, geus lah. Ingat tidak deui. Aja gitu. Nuhun. Ada ya di itu anu teu beunang diganya ya. Oh,